Prak-prakan Asian Games kari sababaraha poe deui. Pamarentah Kabupaten Bandung sateka pola memenah diri satutas dicindekeunana salah sahiji venue sepak bola nyaeta Stadion Sijalak Harupat. Genep tenaga medis geus disayagakeun pikeun nungkulan mangpirang hal anu teu dipikahayang. Prak-prakan Asian Games kari sababaraha poe deui. Stadion Sijalak Harupat anu mangrupa salah sahiji venue pertandingan sepak bola anu bakal digunakan ku 8 negara mimiti di bebenah. Leuwih ti 80% proses renovasi dilakonan. Lain ukur fasilitas utama turta pendukung, pamarentah Kabupaten Bandung ge bakal nataharkeun genep petugas medis sarta mangbelas-belas relawan keur nyingelar hal anu henteu dipikahayang. Jeung Kepala Dinas Kesehatan Kabupaten Bandung Grace Mediana, lianti nyayagakeun tenaga medis sarta relawan ti PMI, pihak nage bakal rukun gawe jeung sababaraha rumah sakit nyaeta RSUD Soreang turta rumah sakit Santo Sakopo. Di medis kesehatan yang kami persiapkan di Kabupaten Bandung ada kurang lebih 7 tenaga medis ya. Nah, 6 tenaga medis dan 12 para medis sudah dilatih. Yang semua sudah dilatih dari mulai tingkat provinsi sampai tingkat MMKS nasional. Eta tataha tenaga medisnya dipiharap mampu nyinglar turta ngaminimalisir mangpilang hal anu henteu dipikahayang. Rezi Tia Prasaja, Bandung TV.